இயங்கி dina zaman animisme dinamisme terus para wali nyebarkeun agama Islam ngage perantawisan wayang katena ya wayang nu jadi perlambang hirupna manusia nu gelar di marsapada doh yeuh anu dipipindingan kusilip sinir dihalangan kusiloka sasmita kalayan dirimunan kusimul guareun jaman kiwari tangtos anu aya patula patalina sareng kawajiban manusia wireh manusia diwajibkeun tapakur tadakur sareng tasyakur yeuh margi lalampahan pawayangan teh teu kirang sareng teu langkung nyaritakeun salah jeung bener adil jeung murka walah nyaeta di alam anu pinuh ku romantika kahirupan kacarios di kampung nyingkur sisi gunung toh lajeng hejo lemok dang daunan rajegna tutuwuhan curcor cai nu harera yeike marga satwa di sarada manuk gede manuk leutik pasuliwer atuh pare ninggal kasalebakeunana anu galengna rungkaringka doh nuju meujeuhna hejo bagedot doh dina galengna tumpang sari kacang panjang terong leunsa jeung cengek deres sasat ieu tempat teh remeuy ku teureuyeun loba ku alaeun ningali kapalih tongoh kadupi cungku pak nangka ingon-ingon kebo sapi pada mulang ka kandangna sewang-sewang tawis aman doh ye. Kampung Tumaritis Desa Kenagorowong tenang anu kasana kawawengkon Madukara Nagara Amarta padumukan Ki Sabda Palon Semar Lurah Kudrapawana walah jeiki kalarasan nuju aya kasondong Astra Jingga Dawala hiji tokoh masyarakat Semar Badranaya anu dipikasepuh di ieu kampung hiji jalma anu sabar tur tawakal yeuh di mana dicaci dimaki dihina ku batur teh nganukur dijawab ku seuri atuh ku kituna dina hirupna oge istuning hirup cukup di Semar Badranaya tutu wong samanea samanea nanging saderenge pun ngandika ana hiburan seni suara anu sok dilatih unga minggu leres nyaeta gamelan tur juru kawinan sorakan ahal adrian ada apa batur hiburan seni suara Baik, anak ayah itu cucu, aduh.
Thank you.
mantap dia lagi kami nyaman kami nyaman mantap dia lagi titi titi rinti titi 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 rinti turang atur natu tungtungna jelema teh boga rasa pangbenerna ieu aing pangbenerna mah ieu golongan aing nu panghadena nepi ka dina dirina teh geus asa pangkasawargana hirupna teh anu mamalahna ka itu na cegekan we geureuhan ka batur cawadan tah lamun urang geus ngarasa hirup cegekan ngageungeureuhkeun we ka batur buka deui hadis ceuk hadis aya genep perkara nu bakal ngahalangan kana perkara amal hiji hiji nya eta ngan ukur geureuhan geureuhan cegekan kadua kadua goreng hate katilu katiluna ubudunya kaopat saeuti kaerana kalima tulul amal panjang lamunan kagenep wadolimu layan tahi dolim nu teu eureun-eureun tapi manehna ngadoliman batur teh make ayat teh make dalil eta eta nu leurik sakma sedangkeun setiap maca ayat setiap maca katerangan teh kudu leuwih saleh hate teh kudu leuwih jemar kitu pan. Heeh, ai ieu mah kalah beuki menculak, kalah beuki naek nafsuna teh. Beuki neugdreug boga rasa pangbenerna teh. Padahal lamun balik ka semula mah pantina eueuh ka nyaho manusia malih. Tina bodo. Bodo ge henteu pan. Aya akal jeung pikiran teh manehna teh kalah beuki ngalunya ka itu teh. Heueuh tah cekolot baheula eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma ukur wawayangan bae raga taya pangawasa ana sok kasasarnya lampah nafsu nu mata kaduhung badan nu katempuhan kade ulah lalawara heueuh nyaeta euy susah tuturkeunana ieu teh saha anu kudu dituturkeun ku aing saha pamuntahan akang eta kiai kiai teh ustad ustad teh pewaris nabi teh teta eta tuturkeuneun teh tapi aya geuningan manehna teh kiai ka batur kudu dek zakat fitrah manehna ngadaguan pamere batur saya eta lieurna teh aing mah eta lolobana teh mah zakat teh kalah meuli jaket di pihapean keur zakat teh kadon pake meuli jaket gini saya tak kurin nyaritakeun teh ustad kiai ajengan lain jelema oh lain ka jelema lain ka ustad ka kiai ka ajengan mungkin teu ayeuna ajengan bohong mungkin teu kiai bohong nya henteu mungkin tah nu bohong mah jelemana aing ngaran-ngaran jelema teh tungkul tempat kaluluputan tangah tempat kalalepatan samenit gati sajam robah janggi sore rajin tar kapake isuk ta eta jelemana murukan nu matak ceuk hadis ungdur makola wala tangdur mankola jadi dengekeun perkara nu dicaritakeunana ulah ditenyau jelemana sababna naon bisi kapiheulaan ku ngewa jeung kursep lamun kapiheulaan ku ngewa sanajan batur ngomong bener dina hukum da ngewa ka jelemana da moal digugu geura eta akibatna sabalikna kapiheulaan ku resep sanajan manehna salah dina hukum nyaritana dituturkeun da resep tah nu mantak ulah adean ku kuda beureum tak itu numatak cing apik numatak kudu takwa teh ai takwa teh aiwa teh hartina wau teh waroi hartina takwa apik jadi apik apik
Leres Pak. Tah, gitu ya. Ulah nanyakeun ka mana pangbalikan. Pangeran geus mere beja lamun maneh cicing dina jalur kami dina pengabdian 5000 malaikat bakal diturunkeun. Da si lain tengke teh, lain balik sorangan tapi dipapak. Da si lain mah panteu nyaho. Oh dipapak, dipapak, jang. Jelema iman takwa maka pangeran, cenah ceuk kiai mah dipapak ku widadari. Padahal eta teh dipapak ku rupa-rupa kanikmatan. Dihareup, ditukang, digigir, diluhur. Lamun teu iman, lamun teu iman teu takwa lain dipapak tapi sia teh dipepeg. Bisa jadi. Bisa dipepeg ku lisur. Eta Pak Japo. Tah kitu. Kana kumaha itu ngan si amal saleh we jalankeun. Atuh da eta pa dilempeng-lempeng teh hutangan mengkol deui, mengkol deui. Mane hese dilempengna. Hese. Tah, lumayan deuleu. Nu matak supirna sing bener teh heuhatena. Teu pira-piraanan ngabersihkeun hate. Hayang bagja mah qad aflaha man tajaka. Heeh. Jadi ha di dinya domirna kana hate. Jadi bagja pisan keur jelema anu geus ngabersihkeun hatena. Oke we meureun tuluykeun deui Pak. Geus geus tempe. Nah, oh da lebar atuh. Baneng mah. Da ieu teh ilmu. Tong nyaritakeun ilmu lah dan ilmu ah. Bener ana ganeng ah. Kalebar. Lebar. Teng butuhkeun teng naon. Sakitu hadirat teh di lebar. Kitu yang. Lain dikaregepkeun berkeun. Ngan sakieu we ti dewek mah. Mi hape sisir jeung minyak. Kade ka anjeuman Japarko. Minyak rambut ka baheula. Sing balik sia ngomong teh. Engke aing ka bawa lieur ku sia. Mi hape pikir jeung niat kade ka angsonan deungeun. Eta hirupna kudu. Lain deungeun anu kaluar tina wujud si lain tapi eta dina wujud si lain teh aya nu bedegong. Aya nu basangkal. Tingali sejarah nu matak kudu apal empiris teh kitu tah. Aya nu sok luak reok dina pikiran. Pangalaman, pangalaman. Naon? Sejarah pangalaman si baheula. Adam, aya Adam naon? Kelanan Adam teh seueur aya Adam Malik. Aya Adam Husain. Aya Adam Main. Adam Jordan aya. Halo. Nabi Adam nya nuju ngajepepeng keneh ngajepepeng heeh tuluy di rohan ku saha ku pangeran ku Allah dawuh Allah teh kami dengekeun abeh jelas kami rek niupkeun sabagian roh kami ka Adam. Tiup ta? Jadi we hirup aya rohan. Eta candi sanenyo acan. Acan ngadenge acan. Sao cing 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 cerdas. Adam keur ngajepepeng kami dawuh Allah rek niupkeun sabagian roh kami ka Adam ditiup we jadi rohan jadi naon hirup hirup
Dina hirupna teh karek gular giler panonna teh ngancan aya awas. Segini. San aya denge. Kakarak usik. Karek kabentuk panon. Tadi dinya Allah ngadawuh ka para malaikat, he para malaikat. Geura sujud maneh ka Adam. Sarujud tah, sarujud. Di antarana naon? Nu karasa ku sia? Heuh da eta ngadengekeun teori wungkul barangna maca nyaho. Tah eta. Nu matak loba nu pasea teh. Teu pagih barangna. Nya. Para malaikat teh sujud lain nganu harti kitu. Lain sujud poresoan. Sia sakali deui. Duh. Sia anu ditah teh. Sujud di dinya teh ngawula ka Adam diantarana awas nu awas denge nu ngadenge terus papai kaitu aya sabara juta sea dina wujud sia aya sabara ribu malaikat anu ngaluarkeun angin, anu ngenyot angin. Tapi aya nu teu sujud. Rasakeun ku sia. Naon? Rasakeun aya nu teu sujud. Naon? Salilana teh aya ngagubrageun ka urang. Naon? Nafsu. Tah. Bisi teu pangih barangna ku sia. Ya Allah. Nu dicaritakeun ku Qur'an teh sia. Lain nuduh ka batur urang. Nu matak ulah nuduh ka nu jauh, ulah nyawang ka nu anggang, nu caket geraraketan nu deukeut geura deuheusan teh. Luar biasa. Nya pa gawe-gawe saha eta dina wujud sia malaikat ngiring pa ha nya tah di mana mao teh paralik deui we kana globalna aye roh kanjeuna aye eta nu sok tinggaleun deui naon geuning aya paribasa cenah geuningan nyawana nyurup ka si anu. Tah eta can ngarti eta teh pan roh mah balik deui ka anjeuna, tuluy anu sawareh deui balalik deui ka malaikat deui, gagebleg deui. Kana gebleganana. Aye nu sok marakayangan naon? Tah. Kulu mauludin yuladu ala fitrah, sakabeh nu dilahirkeun ka alam dunya kaayaan bersih. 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 Bersih orok teh euy kitu eta. Culang cileung. Culang bari teu apa naon. Ngagedean, ngagedean tina kahakanan-kahakananna. Kurunyu we ka ngewa, ka geuleuh, ka sieun, ka resep, ka hayang, ka muk. Di mana eta? Di mana? Di dunya. Kapanasaran, ka wani, ka sieun. Heeh, di dunya. Tah eta nu tinggaleun mah. Kakeunan ku lapar ku aus teh di dunya la ilaha illallah amuing nya pak engkeun cenah baralik deui da apaleun maranehna mah ka tempatna ngan sia kade bisi kabusur ku eta kapanasaran bisi kabaut naon kaituna naon lahaola teu boga naon-naon mangga nyangakeun jadi risa sampir ai hirup nu saha nu anjeuna ai maot nu anjeuna kabeh nu dina wujud urang nu anjeuna naha ku sia dikorekkeun naon akueun naon akueun sia risa sampiran
Waduh. Ana aya di kaler nu kitu ana. Aya Yahudi. Eueun. Yahudi unggul. Nepi ka kitu wae. Kosong sia mah wayang rokrak. Di kana kotakeun. Bisa sia ngomong? Henteu. Agoler we ka tadi. Alah. Kumadalang we jang. Eta ulah teh baru aku ngerti. Kata tanyakeun lain hare-hare ka kolote Ustaz teu asup kana dina bayah. Lain eta jelema paknya eta laluasa nya ngalampahkeun salah. Entong dicarek bisi proses. Kana da aya nu nyarek mah saha polisi. Tak urang mah ulah nyieun tindakan main hakim sendiri. Aya husnul khatimah teh. Ulah jadi jaksa sia teh. Naha da geus aya? Ieu mah pagawean teh nganukur mariksa we ka batur teh. Di mana usahanya si eta boang ngaji. Leuhung lamun ngaji kana bener mah eta fitnahna teh. Pantes aya ngaji bagong kitu. Jadi fitnah kayak itu nanti goblok. Suudon. Batur ayam milik teh silain tatangga can ayam milik pek sujud. Nganuhunkeun kanu agung tatangga abdi geus kabeli mobil. Nuhun ya Allah, keun abdi nurek numpakna, abdi nurek bersihanana. Tatangga kabeuli sawah nuhun ya Allah keun abdi nu rek dibuatna nu rek milu maculna moal panas geura sok istri herang panon lamun kitu mah istri herang panon ni batur tina usaha itu usaha ieu ngan diomongkeun we diomongkeun boa ngaji monyet boa ngipri kitu we jiwa teh dipake mikiran batur sia koplok. Dari puh teteh. Nah, sia teh. Nya ye euy. Nya. Kolot mah. Cing nepi teteh kana rasa. Oh, kaing geus nyaho. Puguh aing teh ngagebray aing teh poekeun. Tak itu jang. Peh, jalan ke desa popoe. Hai eta pa anu urang sapertina goreng heula baheulana urut garong, urut kitu, urut naon. Allah maha hampura. Asa si lain ti detik ieu ti menit ieu tobat. Cing bener tobatna. Ulah rek sakali-kali deui ngalampahkeun anu ku si lain nu matak diripuheun. Ah geuning usaha ge ripuh. Goblok. Bade jauh tina kitu kana usaha atuh. Lupat teh kana dunya. Kieu we atuh yeuh, kieu we yeuh. Abe si lain jadi ubar jalan ka sawarga mah rumit. Tah eta we pikiran. Rumpil. Rumpil kudu ngaliwatan hese capek susah payah pait getir lara balangsak cinekna naon rupaha perjuangan mau bisa ngawujud tanpa pengorbanan loba rurungkang loba cucuk oh iya mun jalan ka neraka nya babari babari harurung harerang pikabi taun dulu jang pikabi taun. Teu nyaho yo juralit teh urang teh teh. Sagorente. Patakula ka pitah. Mode abdi geus budak ngora bae heula bogoh ka kolot. Eta teh nafsu teh teh. Nafsu. Ari geus mah geuning ah. Hare-hare. Nongo.
ngomongin. Panggih oke nongong we. Jawab gitu. Jawab buatan atuh da keur noron gitu. Oh da mana. Eta cing kana ngomongkeun alus ya. Tak kitu deuleujak. Oh jadi henteu kudu sabegemleungna bener urang teh usahakeun kitu. Ngan ekosistem pake tak urang teh asa berat teh kana bener jang. Pek pecakan cicing we sia di masjid hayang boga rejeki teh pek ulah kaluar-kaluar ti masjid berang puting ku rasul ge disare deuleu teh kumaha anak pamajikan si lain di naon di waragadanana ai teh ikhtiar mah panghadena hadena ibadah teh deuleu maraban anak pamajikan ku rejeki anu halal eta we heulanan patokan urang. Tak tete patokan tenuk itu. Itu we patokan ramah. Muah siak. Kopi kopi usiling teh. Cicing lanan. Ayah, ya ke kopi maloba. Tete nu usaha, tete ya karunya sarua we jeung urang. Ulah carekan akan. Heeh, jeung. Nanyakeun agama, efek itu deui. Eta da adat teh. Da tukang kopi tete boga anak pamajikanana beh dituna mah. Jang nafkahan. Da kudu dahar meureun. Bae. Jeung tibatan maling meuning na dagang kopi. Kopi. Bae tong dicarekan. Tah kitu jang. Geus saheulanan sepi ka ijanya. Ke di mana aya waktu samun deui. Di mana aya waktu urang ngobrol deui geura lamun hayang ngobrol nepi ka tamat mah jeung dewek datang ti peuting. Ti peuting. Urang ngobrol. Keur bejana sepi jempling. Urang panggihkeun sia jeung tanda-tanda kagungan pangeran anu aya dina wujud si laing. Eta. Hah? Siapa? Itu sateu mun dewek ka acara. Oh nyeta. Keunae pangkat urang mah pangkat rakyat inya panya. Heeh. Eta nu galeulede geura mun karunya teh ku awam-awamna naha dikamanakeun agamana? Agamana. Hongkoh di nagara teh agama teh aya menterina. Aye kitu? Heuh tapi nah beut loba nu korupsi. Heeh. Mending geus eueuh kawatir. Aye paniatanana mah da nyaah ka nagara jeung ka masyarakat teh teh Pak, dek ngamuara dina hiji tujuannya eta. Keur kapentingan negara jeung bangsa. Komitmen awal teh kitu pan komitmen awal. Dan akhirna ka itu tah. Oh teteh sungul khotimah teh nu kitu. Goreng katungtungnakeun lain orientasina dek mah kana kakawasaan. Kana kadudukan. Lamun panginitanana bener-bener mah rek jadi medium. Ieu mah da lain dek usaha. Keur kabeungharan pribadina tungtungna ngahalalkeun kana sagala rupa cara. Jadi we jelema borangan mah nya aya pamimpin borangan. Nah, borangan sieun ku jurig lain. Naon? Sieun teu beunghar. Sieun teu lega sawah, sieun teu lega mobil, sieun teu gedong alus. Duit rakyat, duit negara dihakan teu si sapi teh. Hay pagi kabur. Nah akang geuleuh lain geuleuh aing mah. Karunya ka rakyat tingali rakyat teh fakir miskin teh loba keneh leuh. Bari jeung fakir miskin mah ukur dahar. Lamun aka dijadikeun pejabat teh kumaha? Tah teuing. Wawa leuwih. Yeuh teuing bakal leuwih akang mah ulah waka kitu. Keneh antep da aya balitunganna da beda jelema mah jeung sato. Seperti anjing buduk di jarian paehna teh nganukur samat bilatungan tapi jelema mah sajabat ti bilatungan teh bakal panggih jeung balitungan anu kudu dipertanggungjawabkeun ku dirina sewang-sewang. Bener. Oh begitu ya. Heeh. Itu doi. Eta obati. Terima kasih atuh dawala atas perhatiannya. Terima kasih, Tay. Kembali.
Tak gitu jang. Tak aja nama orang balik ke kana poko orang. Salaku warga negara anu ngabogaan rasa tanggung jawab pikeun ngaronjatkeun dina sagala rupa widang kagiatan anu aya patula patalina keur kapentingan negara jeung bangsa. Eta pokona mah ieu nama urang mah. Ngan mi hape eta hate. Lamun si laing dina waktu ayeuna geus boga rasa geus bisa tah eta nu dipikamelang ku dewek teh. Iya. Bisika doktrin. Bisika pangaruh. Bisi aya nu nyuci otak. Kade. Dar we sia teh ngabom atawa bunuh bom bunuh diri. Bunuh diri ta eta kade. Tong boronya ah ka diri batur diri sorangan geus teu dipikajaan. Dosa gede. Eta teh gede dosana teh deuleuh. Diri sorangan. Apa jihad? Alah. Jang jihad mengelehkeun hawa nafsu tanu kawengku ku dadana si laing. Jihad wal. Nah, sia teh meuni kamalinaan. Kaleuwihi teteh pangeran oge teu resepeun ka jelema sok kaleuwihi. Nah, sia teh. Atuh da beda jeung urang agamana nu matak perlu dibom. Eh, itu si goblok. Amui boa-boa. Nah, pikiran jakak. Heu aye batur mah bomna teh jadi bom eta nu ngebeledug. Heu ieu bom hukum. Mending bau awak. Jadi hate-hate teh kudu dibom tak ku hukum. Lain ngebom batur. Mending bau awak jeung bau akhlak mah. Heeh. Ah, bau awak mung. Iya. Lir pendra. Ieu ge. Barang nu juraos aya dina obrolan kaagamaan. Doh, leres. Katauhidan saprapatanipun Bima lan Gatotkaca. Dipusir Gaya Amarta sampun dumugi dhateng ngarsa. Doh. Wah, mar. Aja kaget, mar. Wah, ulah kaget, mar. Naon teh, Jang? Eh, luka teh. Naonnya? Ber. Ta. Beo gitu. Eh, tukang tahu meureun. Odol keur bobogohan. Sada ieu, Pak, sada dunungan, Pak. Eh. Sorana mah. Saha? Aja kaget, Ber. Uluh. Bapak. Dulu itu Ujang. Juragan Agung, Jang. Gusti Bima. Sarang Juragan Gatotkaca, Pak. Ayana, era aing nyuguhan kunaon, Jang? Ah, naon? Puncit hayam. Ah, apan geus dijual? Hor. Dieu lagi dijual kan ka Pajasit. Gurame atuh. Gurame-gurame nanahao ya teh di Balong Batur. Murukan ngabalong mure. Murukan ngabalong mure sih teh. Digawe ka dubo ka balong. Sampeu atuh rabut karek cep. Karek. Mun mendingna. Hirup teu meneh ka boga. Enta heula di apa. Juragan Ageung. Rakap lu gawe mah. Amuy-amuy ngeling. Datang niratang ademane upah kulingan rana. Upah kulingan rana. Katuran rawuh nun bar prima mah cager aya hibar agaduh nu sareng saha agan
anak aing si Gatot mah. Nuhun nuhun Mang Ali ngilingi. Sumaha aturan rawuh kan? Limawon. Cageur ibar kulan. Nuhun. Ti abdi geus teu kantun agan sumaha aturan rawuh. Dawala. Terima dawala. Cageur. Aya hibar kulan. Kumaha geus aya hujan ka dieu? Numaya dua kali kulan. Dua kali geus sakedap. Subuh kemari aya. Aya wengi. Ageung geus sakedeung. Kumaha? Pare panen. Numawi gagal panen abdi teh kulan. 2 hektar teu kaala. Kuburit sanes banjir sanes naon nya di ala we kunu boga nya Geuning ieu teh Bapak Panglima ngahatur ke semah katuran rawuh nuhun. Nuhun wae damu. Aya hibar ulu geuning ieu teh Bapak. Bapak Brigjen. Aduh. Bapak Kabupaten. Haturan rawuh lan. Nuhun bot sageur. Aya hibar kulan. Ti abdi ge anom ngahaturkeun semah katuran rawuh. Nuhun. Sararéha sadayana wadara ramah. Wa istri saya mangga ligi agar ligi. Gerak Bandung
Sumpingna menak tipu serdaya. Doh, yai nirah kangen deka. Aduh ayah anak nu, tapi noda mengahaturkan semakaturan ramu ke hujung panjenengan juragan ageng nu. Juragan ano? Wah, nuhun wah. Kali nanti eta ayaku rewas buat nu. Pingah di campuran ku rewas ari pingah na. Dinten ieu tiasa tepang kalayan rewas nanti daya wartos di tadina. Atuh panginten jisim abdi teh moal tiasa.
kumasihan leuteun anu raraos kana menak-menak. Ya abdi ge ngahaturkeun sumahaturan rawuh ka juragan ageung. Oh, terima hot. Ti abdi ge teu kantun agang. Terima dawala. Sumuhun. Ieu teh mun rewas kulan. Paingan reset jami palih ditu. Ya. Hayu manawi teh bade nonton Persib. Kajala karupat. Nya hiji-hiji. Hese pisan hayang menang teh geuning. Oh, meni seset geuningan mah. Bari jeung di kandang. Hay biaya gede. Aya naon nun? Aya hal-hal nu bakal ditepikeun, Mbak. Wa. Tere hajat deui, wa. Bulan? Tere hajat. Tere hajat, Mbak. Amuing-amuing naon ieu teh? Datangna ka dieu sabenerna aing terek mere ka bunga ka si Semar. Timalan. Agan atuh bili eta da aya kulan. Naon? Duren, seneng duren. Aya kitu. Numawi kulan, pawi palay meser. Akang potong merah ke sebelisih di kepret ke kuahin goblok hayang nurut teh hayang menak teh ayah kabungah nah teh si Arjuna rekawin mar kulat si Arjuna si Jenet tekawin ayah nah iraha itu nur bade naroskeun kaping panginten. Naroskeun kaping. Untung eh cau acan dituar kulan. Geus ayaan kitu cauna heuh anu di pelak kamari. Kare kecap atuh. Si Arjuna wah mar. Dekawin ka adina Kresna nyaeta ka Subhadra Mayang Arum lara ireng sumuhun iraha ite iraha iraha teh anu lumatak mah datang ka dieu oge bade naroskeun kaping sareng sasihna nun lain bade naon atuh kulan bade nyitak uleman. Atau napi bade ngadamel saragam. Saragam, adik maki. Bade ngadamel saragam, eta we sareng ngadamel saragam lepis. Aduh, lepis. Ayeuna ka bos, bos lepis. Laras. Bojong Waru. Bojong Waru we. Haji Asep teh Asep Wahyu. Nya, Haji Asep Wahyu. Murukan ka dinya we. Atau napi bade pesanan pakaian jadi wanita atau napi pria. Benar. Boh kangge kebutuhan partai besar, partai kecil. Di mana eta? Di Isro Kaspita teh geuning. Al Mubarokah. Oh, Barokah? Nya Bapak Haji Adang bin Haji Ali. Eta teh. Muka cabang diturat di buka cabang di Jakarta, kulan. Oh, di aya cabang. Tanah Abang. Tanah Abang. Di tanah suci tanah abang leuhung jeung di tanah DKA atuh kangge kangge sembako atuh urang urang pesen kayaknya ka Pak Haji Gumelar soreang nya Pak Haji Gumelar urang mamandang dinya beas bade sabaraton soeur nya Pak Haji Maman 88 Menteri Baran. Ke acan Mantri Baran. Mantri Baran aya. Anu rambut teh bodas. Bilih engke dina waktosna nikah atuh priyogi video, video syuting. Ka Ramayana foto. Ramayana foto.
Ya, Kang Dena teh gini, Kang di Granada Dena. FM. Ya, Kang Dena we. Ya. Mulauk hadi apo? Ngaputna ka Pak Haji Maulana. Haji Maulana. Cebek. Upami proyogi lauk ka Haji Apo. Haji Apo. Lamun kentang. Haji Mustafa Cikoneng. Lamun kentang ka Kang Herdi pangalengan. Iya tak. Orang Yahudi. Bilih bilih periyogi sayuranana ka itu kah Haji Acin. Haji Acin. Haji Acin. Pangalengan sareng kaya tak. Kapa Haji Herdi. Ha. Pangalengan. Kang Herdi pangalengan. Iya. Bar. Kula. Iya teh aya kagagalan anu luar biasa bar. Kagagalan kumaha gante? Dina waktu nasi Gatot Kaca nanyakeun tanggal sabaraha kudu kawin nasi Arjuna ka nagara Dwarawati heuh kabesan da mayang arum teh dipamajikan si Arjuna betahna teh di si Kresna di lanceukna ari peh teh datang ka itu teh si Subadra teh keur dilamar nuju dilamar aya saingan mar nyaeta dilamar ku si Kakang Baladewa lanceuk panggedena si Mayang Arum kangge saha cenah nyaeta keur dibuteungna si Buris Rawat teh anu idiot geuning idiot anu sangkak geuningan Buris Rawat teh adi beuteung na Baladewa bogoheun ka si Subadra. Jadi meureun si Kresna teh bingung war. Alah. Eta kinten-kintenna tu takatu naros geuning ka istrina bogoh ka mana kitu? Da abdi mah yakin. Kasih Buris Rawa mau adai kena berwes. Ya baku kulin ciranana opat teteh. Ayo ngomong tara bentes. Eta nyaho ku kulin ciranana opat. Ada fungsi nyiaran ayo mah. Gitu mah. Kumaha atau sahan udah tampi. Nah hati pihak orang atau pihak Gusti Prabu Baladewa. Ieu dua nana can ditarima. Teu acan. Acan. Matak diayakeun sayembara. Sayembara naon? Sayembara gelut. Abdi kahareupkeun lah. Gelut jeung saha kitu-kitu nah nyaho. Sayembara naon agan? Sayembara anak ieu. Heug cenah. Mayang Arum dek dikawin tong borok ku Buris Rawat tong borok ku Arjuna. Sanajan budak angon oge teu aya halanganna asa bisa ngalaksanakeun pamentana. Munut naon nun? Munut naon? Rupa-rupa war. Salah. Mio lain. Bebek lain. Oh, Blackberry. Oh, ya. Blackberry mau badan lain ukaran itu berada tu orang apa? Terus dia berdua. Loba pamentana teman. Sumuhun munut naon nun? Naon tetenun dipunut nate kulan? Kue tongkol. Ah, punya ya kue pinang mana sih goblok? Ayo pinang. Bilang jauh-jauh kena kue aja nya teh kue mah bolu atuh kawamari pamentana si Kresna teh bisa laksana kawin tapi kahiji nyaeta menta dibawakeun pangapit panganten panganten istri cing sarupa jeung panganten istri
pangapit panganten awewe oe lalaki cing sarupa jeung panganten lalaki. Tayu bingung aing yeuh. Saha saha nu sarupa jeung si Arjuna? Jeung deui saha nu sarupa jeung si Mayang Arum? Uluh. Kage pangapitna teh. Iya. Alah. Alah saha nu sarupa jeung Dudungan? Anu sarupi sareng juragan Arjuna mah abdi we kan turun ngage mahkota. Jauh. Dolanya kari ngamahkutaan dewek jiga. Oh, ngajak lain jiga Arjuna. Jiga naon? Jiga jengkol. Arok siapa ini? Jiga jengkol dewek. Atuh anu sarupi sareng Mayang Arum da eta teh hideung santen pun bapa we sia. Da hideungna mah teh kantun ngewig. Sarupa geura jeung penguin. Nah yang ngepret teh aing teh. Lain kawas lain kakolot. Mung sakitu pamunutna teh nun. Aya deui. Alah. Munut naon deui wae ulah. Palai dirapalan bijala karupat. Lain. Batur mah di Mekah ieu di lapang bola. Bulan maduna di lapang bola. Ya eta kaduana hayang dibawakeun tukang hias. Tukang hias ngaranna Dewi Gedeng Patang Lodaya. Dulu itu ujar. Oh. Tukang hias Dewi Gedeng Patang Lodaya. Lah. Aya oge Gedeng Permoni ye. Oh, aya ge. Kalau tukang hias atuh teh mah. Tukang hias Dewi Gedeng Patang Lodaya. Ieu aing ka Karangadenge. Di mana eta tukang hias Dewi Gedeng Patang Lodaya? Di Soreang teh aya nya. Aya atuh dari tukang hias. Duka di Cimareme. Taroskeun ka Kang Oman. Ka Kang Oman we taroskeun. Tukang hias tapi gedeng gitu. Gedeng. Gedeng. Nu gedeg mah loba. Kadé celem peni we. Dua tah. Mung sakitu loba. Seueur wa. Ah, awewe matre. Lain matre kapan teh dengekeun kronologisna. Eta teh apan aya nu ngalamar itu jadi bingung itu teh. Jadi disae marakeun. Oh, heeh bener-bener. Ieu mah teu nyaho kana awal pembicaraan. Aya deui mah. Nya eta dina oleng panganten teh dina peleminan teh. Hayang dibawakeun kepet ke si Badaru kepet ajaib kepet anu tanpa dikepetkeun ku jelema. Jadi meureun dina oleng pangantena tengkina teh dina pelaminan teh bakal loba tamu harudang harudang bayung ya kudu aya kepet anu bisa ngaleungitkeun harudang nyata kepet ke si Badaru kepet anu tanpa dikepetkeun ku jelema. Alah. Oi. Naon Kang? Pantesnya gigireun panganten ka Cakatuhu kepet gede deh. Kepet ka Si Badaru. Tapi tanpa dikepetkeun ku jelema, ngiplik ku sorangan. Gampang atuh miwarang ucing. Manya ucing bisa ngiplikeun, mah make manya atuh make akal ka ucingna. Ku jelema, si ucing teh talian buntutna. Talikeun kana kepet. Hada moal ngepet meureun bujur ucing tarasonan. Apa teu dek cicing? Ajaga jalagan. Da panas bayangkeun ku sia. Ajaga jalagan pasti. Da ku ajeret-ajeretan teh meureunan kepet teh kikituan. Katarik benang. Bayangkeun ku sia. Heuneuk-eneukan mungkul moal ngiplik. Teu bae.
Aya deui. Nyaeta dina waktuna diuk dina pelaminan teh hayang dina pelaminan papajangan emas anu kabawana ku jelema 1000. Emas papajangan emas kacanakna teh ku jelema 1000. Ye. Aluh sabaraha gram nya euy? Lain gram deui tama atuh tong. Ayeuna bayangkeun jelema saurang 50 gram. Hayang 50 kilo. Kabawana. 1000 kali 50 kali 1000. Kalau lomba pisan. Dola 50 kali 1000 sabaraha? 76 tuh lomba pisan euy. Lieur ngitungna. Pintar si Dawara menghitungnya. Oh, saya tahu. Orang goreng-goreng naik di KPU. Gitu, man. Uluh. Dui-dui dina. Waktu nak kawin teh hayang. Napa bedil karantaka. Bedil arusing beledung nanti di awang-awang. Bari jeung nemongkeun sahaya. Wah, buburi satan mah. Aluh. Buburi satan mah. Berat atuh. Jeung di mana ayana? Dipindah ge eueuh. Bedil karantaka. Ye. Yeah. Jadi di sadana teh di awang-awang, di luhur. Pami bedia di sadana dina bujur mah gampang lah. Tari ngadaan hui, hui boleh. 30 urang jelema teh paraban ku hui sumogoa. Hui boleh. Deui. Dina oleng pangan tenteh hayang diayakeun gamelan silokananta. Gamelan tanpa ditakol ku panayagan. Tapi di sada sorangan. Hayang aing gemelan gitu lah. Genah. Moal loba panayagan meureunna peralatanna unggul. Moal bayaranna. Jeung teu kudu mere rokok dia. Genah. Gamelan tanpa ditakol ku panayagan. Ye. Ah, nah, tong nitah panayagan, titah we tukang suuk. Da lain panayagan teh mah. Apa tadi nak okay, kemudian ulah ditakol ku panayagan. Oh, ngan nakol wungkul mau ngalagu. Dan baik, bejakannya kemang boleh gitu. Bejakan lagu buhun gitu. Dina waktu na oleng pangan tenteh yang kukurilingan di alun-alun. Numpak kareta emas. Kareta bidarom. Digusur nanti lain ku kuda tapi ku buta gede. Uluh, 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 uluh. Ngadamal we kareta. Ngadamal kareta kulan di brom we. Bejakeun itik emas gitu. Nya kapan hayang digusur teh ku buta gede. Tatangga abdi aya nu lolong. Eta teh buta geus sok. Eta mah buta teu nanyo. Ieu mah gede di butana. Eta ge gede ngan kanyutna. Deui-deui mah. Dina waktuna oleng pangan tenteh hayang dipangigeukeun ku monyet bodas. Monyet bodas dina arak-arakan teh. Ah, aya oge monyet hideung. Mana? Bodas si mah. Nya bodasna karek beungeutna. Kuat teh ka bapana. Sia teh kasahan teh ka monyet.
Di mana sih aku sinanya monyet bodas banget na? Nya orang neangan. Daka aing kita setan sih teh. Nama TKUA Uwa. Atawa si Uti akan. Deui-deui hayang dibawakeun munding 100 jalung unggul. Munding 100 jalung unggul. Tapi sametuur kahanap barodas suguna. Aya oge munding karek bodas beungeutna. Jeung can tanukan deui. Kasaha teh? Ka muning. Hay bapa muning lain. Lain heuh tong ameuk. Kami maka muning. Awas ya geus eueuh dunungan bae. Aing diancam. Meneng-meneng Gusti petengah tinira. Petengah tinira. Kaget kulirah midanget. Amin.